Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Anu kusim kuring dipihormat Bapak Kepala Desa Belendung, Sinareng sadayana jajaranana, Ketua BPD, Ketua LPM, Kum sadayana, hapunten teu tiasa diwincik diwiji-wiji, nanging insyaallah teu ngirangan rasa ta'zim sareng hormat simkuring. Pun lanceuk kersana Kiai Haji Agus Syarifuddin sami anu kusim kuring dipihormat mata Allah tulah hayati, amin. Hadirin anu mulia, puji syukur urang sami-sami panjatkeun ka hadirat Allah anu Maha Ghafur. Sholawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka junjungan urang sadayana Nabi akhir zaman, Nabiyuna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka para kulawargana, para sahabatna, para tabi'in, tabi'in tuk dugikeun ka urang sadayana anu janten umat mantena dugikeun ka yaumul kiamah, amin ya rabbal alamin. Ibu-ibu, bapak-bapak, hormateun simkuring, alhamdulillah dina ieu wengi urang tiasa ngariung mungkulung bongkok ngaronyok teu aya sanes dina raraga tasyakur menjelang hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia anu ka 78. Ngahaja ditaros pakades bisi teu apaleun. Lamun anu teu apal teh mah nemen teu teuingeun. Hadirin sadayana, merdekana bangsa urang teh ieu mangrupakeun anugerah ti Allah Rabbul Alamin. Lain hadiah ti penjajah, lain hadiah ti Belanda, sanes pamere ti Jepang, tapi syariatna perjuangan kolot ulang baheula hakikatna anugerah ti Gusti Allah. Numawi dina pembukaan Undang-Undang Dasar Republik Indonesia dimimitian ku kecap dengan berkat rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Ieu anugerah ti Allah teh kedah dijagi ku urang. Sugrianing manusia nu hirup di alam dunia sadar teu sadar diberi kanikmatan ku Allah. Kanikmatan ti Allah teh saleresna mah bagian tina ujian ti Allah. Pan Allah teh nguji ka manusia teh. Dunia mah tempat
ujian. Dauhan Allah Subhanahu wa taala, ahasiban nas ayutraku ayyaqulu amanna fahum la yuftanun. Dawuh Gusti Allah, sahawai jalma nu geus ngaku iman ka Allah pakades moal diantepkeun. Rek dikumahakeun cenah Gusti, jalmi nu geus ngaku iman ka Allah teh rek diuji ku Gusti. Nya henteu imanna. Sedengkeun ujian ti Gusti Allah teh bentukna loba. Tah urang mah urang Subang, khususna urang Belendung, nganggap ujian ti Allah teh lamun manggih kasusah leres. Nganggap ujian ti Allah teh lamun boga kapusing. Batur sawahna panena alus, urang mah hapat ujian sebutna. Batur mah usahana maju, urang mah kalah bangkrut ujian. Nganggapna teh. Batur mah budakna calalager jarajag sehat, budak urang mah gering, tah urang mah sok nganggap eta teh ujian. Padahal ujian ti Allah lain ngan ukur eta. Jeung barina ge teu sakabeh kapeurih kanyeri katalangsara eta teh ujian. Naon sababna? Bisa jadi kasusah teh lain ujian tapi bebendu ti Gusti Allah. Wujudna mah sarua, susah, peurih, nyeri. Ngan eta kasusah kapeurih kanyeri teh bisa jadi ujian, bisa jadi bebendu ti Gusti Allah. Ngan jalma zaman kiwari mah sok genah, sok aku-akuan, sakalian manggih kasusah teh sok ngomong kata tangana, ece abdi teh keur diuji cenah ku Gusti Allah gitu. Bari jeung eta jalma teh tara salat, eta jalma teh tara ka masjid, dibere we kasusah ngaku ujian ti Gusti Allah. Padahal mah nu kitu lain ujian. Ari wujudna mah sarua, kasusah, katalangsara, kanyeri, wujudna mah sarua. Kumaha ngabedakeunana? Babari. Di mana-mana urang manggih kasusah tapi urang taat ka Allah. Di mana-mana urang manggih kanyeri tapi urang tetap tekun ibadah ka Allah. Maka eta kasusah, eta kanyeri, eta kapeurih, yakin eta ujian ti Gusti Allah. Naon sababna? Apan Allah nagi dabongan saha ngaku iman ka Allah diuji. Salah satu ujian ti Allah nyatana kasusah. Tapi teu saeutik jelema dibere kasusah lain ujian. Tapi mangrupakeun bebendu ti Gusti Allah. Kasaha tibana? Ka jelema anu ingkar ka Gusti Allah. Salat tara, ibadah tara, dikir komo, maca Quran geus tinggalin, gawe maksiat. Dar we dibere kasusah ku Allah ulah nyebutkeun eta ujian. Eta mah bebendu ti Gusti Allah. Kade ninggang lamun urang diuji ku Allah sabenerna mah teh kudu capek antepkeun angger we urang ibadah sinyian ka Gusti. Manggih kasusah tong hariwang tong rempan nyaan we urang mintana ka Allah. Singnya we urang ibadahna ka Allah leungit sorangan eta kasusah. Tapi lamun ninggang kasusah mangrupakeun bebendu ti Gusti Allah can ditobatan eta dosa urang kasusah moal leungit. Campura eta rumusna geus kitu. Tah jelema mah dibere kasusah teh sok nyebut eta ujian teu salah. Ngan teu sakabeh ujian ti Allah teh mangrupakeun kasusah. Tuluy nalika urang diuji ku Allah teh ulah sedih, ulah nalangsa komo ngarasolat. Justru nalika urang diuji ku Allah teh kudu bungah. Contoh ayeuna aya surat di sakola barudak. Ma ieu aya surat di sakola. Barang ditingali teh surat di sakola ngabejaan bahwa budak ibu
teu bisa milu ujian. Cik kira-kira urang nu jadi kolot nampak surat di sakola budak orang teu bisa milu ujian, sedih atau napi bunga? Sedih atau napi bunga? Naon sababna? Budak teu bisa milu. Lamun budak teu bisa milu ujian berarti tanda budak urang teh moal naik kelas. Leres? Logikana kadinya we heula. Jadi lamun urang diuji ku Allah teh ulah bingung, ulah sedih, ulah ngarasula, kudu atoh. Naon sababna? Cek Imam Ghazali, di mana Allah libatkeun ujian ka urang maka balukarna dua, hiji bakal dihampura dosa, kedua bakal diangkat derajatna. Teu cukup ku amin aja. Ujuk-ujuk amin. Gitu. Sing daek diuji ku Allah teh sabab kahiji bakal dihampura dosa, kaduana bakal diangkat derajat. Teu beda budak urang. Rek naik kelas teh meureun kudu ujian heula, di mana lulus naik kelas. Urang teh sarua. Hayang naik derajat di hadapan Allah, sing daek diuji ku Allah. Dari zaman nu iknu teu iman mah teu kudu diuji ku Allah. Rek naon diuji na budak teu sakola moal ujian. Da anu sok diujiankeun mah nyatana budak anu sakola, da budak nu teu sakola mah keur naon diujiankeun oge. Nu meunang ujian mah jalma nu iman. Ari jalma nu teu iman mah moal diuji ku Gusti Allah. Hiji teh. Anu kaduana, sing horeng ujian ti Allah teh lain kasusah wae. Jeung rata-rata di mana-mana jelema diuji ku Allah ku kasusah, loba jelema anu lulus, Pak. Loba jelema anu lulus. Tetapi ternyata ada ujian yang lain selain dibere kasusah. Naon? Diapungkeun ku Allah, dibere kasenangan. Anu asalna neangan duit hese, duitna babari neanganana. Keur susah mah neangan beas ge hayang boga beas hese, diparengkeun ku Allah beas teh teu kawadahan. Pan eta teh diapungkeun ku Allah leres teh. Eta diapungkeun ku Allah, dibere kasenangan, dibere kabungah, sabenerna eta oge ujian ti Gusti Allah. Ngan urang teu surti. Tah nalika jelema diuji diapungkeun ka luhur teh teu saeutik jelema nu teu lulus. Mana buktina? Buktina aya jelema nu tadina malarat jadi beunghar unggah adat. Nu tadina jelema sangsara dibere loba duit sok beda sikap. Tah eta jalma teh tanda diuji ku Allah ku kasenang tapi teu lulus. Numawi kunci lamun urang hayang lulus diuji ku Allah kudu masagi digejlikeun ku Allah kahandap, dibere kasusah. Dibere ka nyeri, dihina ku batur, budak gering, panen urang mah hapa, batur mah alus. Kuncina diuji ku Allah ku model kitu hayang lulus, kuncina sing sabar. Diapungkeun ku Allah diuji ku kasenangan, kabunga, sagala nyampak, sagala aya, ujian ti Allah. Lamun urang hayang lulus, kuncina syukur ka Allah, syukuran. Ngarah naon cenah urang syukuran teh? Tadi teh cek Gusti Allah, la ing syakartum la azidannakum. Di mana-mana urang syukur kana nikmati Gusti Allah, maka Allah bakal nambahan kana eta kanikmatan. Model puting ayeuna urang ngariung teu aya kajabi, urang teh tujuanana syukuran nieling hari kemerdekaan negara urang anu ka-78. Kunaon cenah padadan urang kudu syukuran, apan menang hese beleke. Menang hese capek pan urang hayang merdeka teh lain leres. Getih para pahlawan ayeuna kesanna karuhun urang pikeun ngamerdekakeun bangsa urang teh pan lain meueusan, Pak. Kanikmatan anu mana nu ku urang rek dibohongkeun.
ieu teh nikmati Gusti Allah gancang syukuran. Nya kumaha cenah cara syukuranana da padadan abdi mah cenah tiap tahun oge di mana-mana nieling hari kemerdekaan Indonesia sok syukuran. Nya naon syukuranana eta pan dibentuk panitia aya balap karung, balap ngadahar purupuk, terus naik panjat pinang. Panjat pinang teh haram eta teh Pak. Haram. Naon sababna? Puruna mah dipinang heula kakarek dipanjat. Gitu. Nu kitu mah lain syukuran ece hiburan nu kitu mah. Da pahlawan urang cek paribasana teh hayang model kitu salaresna mah. Acara model kieu teh tapakades diusahakeun sing leuwih euyeum. Pahlawan anu geus ngorbankeun nyawana getihna geus diteteskeun ngabaseuhan ieu jagat bangsa urang nagara urang moal bisa kabayar kecuali ku urang didoakeun. Nyeun acara doa bersama zikir maca hadiah macakeun Fatihah pikeun arwahna para pahlawan kan leuwih alus model kitu. Sabab pahlawan mah geus teu butuh ayeuna ningali incuna ayeuh-ayeuhan geus teu butuh. Geus teu butuh ningali turunanana ayeuna main rebutan geus teu butuh model kitu. Tapi pahlawan nu dibutuhkeun teh doana bari jeung ayeuna karyana nu geus dicontohkeun baheula dituluykeun ku urang. Bunga eta teh. Lamun ayeuna generasi bisa nuluykeun tapak lacak perjuangan karuhun urang baheula. Ieu mah masyaallah punten. Teuing saha nu ngamimitianana sim kuring dina mangsa yang hareupan 17 Agustus di mana-mana sok aya barudak ngora termasuk di baturan ku kolotna maregatan di sisi jalan nyeun Planghut RI 78 ngecrek. Da baheula mah teu kabejakeun model kitu Pak Kades. Istuning baheula mah ku kasadaran, iuran babarengan. Ngecrek di tengah jalan. Lain ulah kok teh teuing ngan asa kuteun teuingeun urang rek memperingati hiburan pan tujuanna ge urang teh nya. Ayeuna ngecrek di tengah jalan asa kuteun teuingeun. Asa kuteu genah kana hatena ge. Terus ayeuna aya inovasi Pak Kades nembe disebatkeun engke cenah pas upacara halaladir diongkosan cenah 50.000. Duh cing teh alus keur Pak Kades mah jadi sodaqoh ngan asa kuteun teuingeun rek upacara nieling kamardikaan bangsa urang kudu diburuhan sing boga kaera. Engke lamun kadituna di mana-mana ganti kepala desa heuk teu ngongkosan jigana eueuh nu upacara. Terus da kudu kasadaran. Sing era ku kolot urang baheula nyang hareupan penjajah Belanda. Nyang hareupan penjajah Jepang geus teu nolih kana kasalametan dirina nandonkeun jiwa jeung ragana. Nah urang tibang upacara kudu diongkosan. Boga kaera. Beres. Lain ulah lain. Nu boga untung dunia akhirat maka des naon sababna merena jadi sodako. Beres. Moal pahili catatanana tah nu mawi wujud rasa syukur urang ka Allah nalika nagara urang dimerdekakeun teh teu kudu loba-loba dua we heula. Kumaha cenah dua cara urang syukuran ka Gusti Allah teh nu kahiji syukuran langsung rek secara individu rek berjamaah mangga. Kumaha carana? Lobakeun maca istighfar, lobakeun maca sholawat, beh dituna urang babarengan berjamaah ngalaksanakeun sujud syukur pan eta mah dicontohan ku Kangjeng Nabi.
da teu bangga sujud syukur mah tinggal urang diuk sakumaha diuk dina duduk iftiros diuk di antara dua sujud tuluy niat nawaitu an asjuda syukron lillahi ta'ala niat abdi sujud syukur karena Allah ta'ala kadepruk sujud bacakeun Rabbi auzi'ni an askura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala sholihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadikas sholihin cengkat assalamualaikum assalamualaikum Allah uninga urang teh keur sujud syukur ka Allah. Alah ustaz cenah panjang teuing nu bieu mah apal teh Bu? Da beda kiceu. Padadan panjang teuing keun bae tong rungsing da Allah mah teu rujit. Nu sok rujit mah ibu-ibu. Terus tuh aja ngaku sorangan. Mentak bapak-bapak tong wani-wani ngalawan ibu-ibu. Sakumaha bapak bener di hadapan ibu-ibu mah selalu gitu dengan sarua sugan teh dicinang si wae gitu gitu terujit Gusti Allah mah tinggal niat model tadi kedepruk sujud bacakan subhanallah walhamdulillah wala ilaha Allahu akbar cengkat assalamualaikum assalamualaikum Allah uninga urang teh keur sujud teu bisa cenah teh tapi sujud syukur hayang kumaha carana sujud model tadi niat model tadi bacakeun we subhanallah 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 menang 7 balen urang muji ka Allah bari jeung sujud Allah surti urang teh keur sujud syukur kecenapan subhanallah kitu bisa kumaha tuh carana da sujud syukur hayang tinggal niat model tadi kadepruk sujud bacakeun Allah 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 cengkat assalamualaikum assalamualaikum Allah uninga urang teh keur sujud nyaeta Allah kita bisa modar namanya Islam ti leutik tiba nyebut Allah ngan Tuhan jeung Tuhan leres ta eta sujud syukuran ka Gusti Allah ngarah naon cenah Gusti abdi kedah syukuran la ajidanakum kamardekaan teh nikmati Gusti lamun urang syukuran maka ieu kanikmatan bakal dijaga ku Gusti sabab ayeuna kanikmatan merdeka teh lain barang murah ibu ngan panyakit di diri urang teh kiwari loba jelema nu teu daek syukuran asa minder urang teh jadi warga negara bangsa Indonesia teh bagades jigana teh lamun datangna ti luar teh asa leuwih alus batan nu di urang padahal mah cantang tu nu di luar leuwih alus batan anu di jero urang teh sing reueus rek saha deui nu mikareueus kaayaan bangsa urang lamun lain urang nu jadi wargana pantes lamun ayeuna Indonesia dianggap leutik ku batur naon sababna da urang sorangan ge selaku wargana eueuh rasa kebanggaan teu boga rasa kareueus jadi warga Indonesia urusan agama rarasaan teh nu pangalusna teh ti Arab we teh alusna teh padahal mah teu saeutik di urang ge urusan agama loba jelema-jelema nu palalinter mantak tong aneh lamun aya jelema cek paribasana urang Indonesia diajar ke Arab sakola kuliah di Arab ari balik leuwih Arab tibatan Raja Salman geura silahkan mangga sok belajar ka Kairo di Mesir rek di Madinah rek di Mekah rek di mana-mana mangga balik bawa ilmuna ulah mawa budaya dipaseaeun naon sababna budaya Arab cantang tu akur jeung budaya urang da urang teh boga jati diri boga budaya sorangan ayeuna urang cek paribasana indit diajar ka Eropah ka ditu jung mangga reka Inggris tah reka Jerman reka Perancis reka Walanda heuk mangga cokot elmuna tapi budayana tong dibawa naon sababna budaya barat cantang tu akur jeung budaya urang
tah jelema zaman kiwari mah agul urusan ti luar mah sakola berlomba-lomba hayang keluar elmuna dibawa budayana ge dibawa tungtungna asapang benerna urusan agama asapang Arabna di mana-mana salat kudu make jubah majarkeun lamun teu make jubah teu sah sabab sunah nabi teu apaleun Abu Jahal oge tiba heula make jubah leres da jubah mah lain identitas keislaman jubah mah budaya orang Arab dararasaan Kangjeng Nabi lamun baheula ku Allah diturunkeun jadi nabi akhir zaman heug diturunkeunana di Jawa jigana Kangjeng Nabi make bendo sabab budayana ta ayeuna urang kudu reueus jadi bangsa Indonesia naon sababna Indonesia teh geuningan beunghar ku peradaban jeung budaya pakades Bu hari Kangjeng Nabi lahir tahun sabaraha? Hah? Lain nanyakeun tanggal tahun. Tahun gajah. Hari Masehina? 571 Masehi. 571 Masehi. 571 Masehi berarti abad kalima. Hari Indonesia nalika abad kalima Kangjeng Nabi lahir geus model kumaha leres peryogi dijawab Indonesia geus boga peradaban akang ulah dianggap waktu Kangjeng Nabi lahir Indonesia teh daerah anu hara-haraeun ulah geus boga peradaban sabab dina abad kahiji tepatna tahun 130 Masehi aya hiji kerajaan munggaran di Indonesia tempatna di Pandeglang di Banten ngaranna Kerajaan Salakanagara rajana Baginda Prabu Dharma Warman eta teh abad kahiji tahun 130 Masehi Kangjeng Nabi can diutus janten nabi akhir zaman nepi ka iraha eta nepikeun ka abad kaopat 483 ancur eta kerajaan Salakanagara sabab aya gantina nyatana kerajaan Tarumanegara di mana di Bogor puncak kejayaan kerajaan Tarumanegara nalika rajana Mulawarman jeung Purnawarman ditinggalna prasasti batu tulis tuluy di Kalimantan aya kerajaan ngaranna Kutai Kartanegara Kangjeng Nabi can diutus janten nabi akhir zaman tapi kerajaan Salakanagara geus aya Tarumanegara di Bogor geus aya di Kutai Kartanegara Kalimantan geus aya kerajaan bari lain kerajaan leutik itulah nenek moyang urang baheula tong nyaritakeun di luar Pulau Jawa di Sunda we heula ayeuna da teu saeutik jelema urang Sunda teu reueus kana budaya kasundaan majarkeun di Sunda eueuhna naon kade raja terakhir Tarumanegara teh ngaranna Wangsawarman terakhir jadi raja Tarumanegara maka ngagelarkeun keturunan ngaranna Prabu Tarusbawa tapi lain nuluykeun kerajaan Tarumanegara ngan nyieun kerajaan ngaranna Kerajaan Sunda saha anu ngadekeunana ngaranna Prabu Tarusbawa boga anak ngaranna Sanjaya hijrah ka Kadungga ayeuna mah Semarang nyieun kerajaan ngaranna Kerajaan Mataram kuno jadi hiji dinasti namina dinasti Sanjaya peninggalan dinasti Sanjaya nyatana Candi Prambanan ayana budaya di Jawa Tengah nyatana Kerajaan Mataram kuno teh singhoreng nu ngadegeunna teh keturunan Sunda terus
terus ti Prabu Tarusbawa teh sababaraha periode aya deui hiji raja Sunda anu boga sejarah saha ngaranna Prabu Darmasiksa boga anak ngaranna Raden Wijaya. Raden Wijaya dipulung minantu kusaha ku Raja Singosari Jawa Timur ngaranna Prabu Kartanagara. Prabu Kartanagara teh Raja Rohaka, Raja Gagah Sakti Mandraguna, eueuh nu ngelehkeun. Ternyata satu-satuna kerajaan di saat mencapai puncak kejayaan tapi justru dihianati ku besana nyatana Prabu Jaya Katuang Raja Gelang-Gelang. Ku besan kunaon cenah besan bet ayeuna maehan atanapi nyerang Prabu Kartanagara sing horeng semana horeng eta teh jujutanana timimiti aya kerajaan Singosari waktu Tunggul Ametung jeung Ken Arok marebutkeun Ken Dedes. Prabu Jaya Katuang eta keturunan ti Tunggul Ametung, Prabu Kartanagara keturunan ti Ken Arok, berarti aya dendam ti baheula. Dan bae urang ngadongeng pakades ya. Ngarah apal ya urang teh boga sejarah lain eusa. Akhirna kerajaan Kartanagara, kerajaan Singosari hancur diganti rajana ku Prabu Jaya Katuang besana tadi teh anu keturunan ti Tunggul Ametung. Memehna aya utusan ti Cina ti Tiongkok. Kaisarna teh waktu harita ngaranna Kaisar Kubilai Khan. Kerjaman dinasti Abbasiyah di Irak baheula Kaisar Cina teh anu gagah ngaranna Genghis Khan. Nalika di Indonesia waktu Indonesia kerajaan badag anu ditakuti nyatana kerajaan Singosari, kaisarna geus pindah sabaraha periode nya Kaisar Kubilai Khan. Kaisar Kubilai Khan teh ngutus utusanana supaya kerajaan Singosari teh takluk ka Cina. Jadi geus tiba heula Cina teh hayang ngawasa alam dunia teh geus tiba heula euceul. Apa yang terjadi nalika utusan Kubilai Khan datang ke kerajaan Singosari ku Prabu Kartanagara teh dipaehan. Da ambek narima surat eta surat teh supaya kerajaan Singosari nyerah ka Kaisar Cina ka Kaisar Tiongkok nyatana Kubilai Khan. Teu narima da manehna rasa jadi raja gede, raja Jugala, raja Sakti Mandraguna dipaehan utusanana. Nepi ka Kaisar Kubilai Khan nyeun pasukan, ngerahkeun pasukan nyebrang lautan rek ngancurkeun kerajaan Singosari. Ternyata teu apaleun yen Kartanagara teh geus lengser sabab dikudeta ku besana Jaya Katuang. Begitu pasukan Kaisar ti Cina datang, Kartanagara geus teu aya. Akhirna nu dihantem Prabu Jaya Katuang. Kamana minantuna nyatana Raden Wijaya, putra keturunan Sunda tadi teh. Raden Wijaya ngungsi ka Madura. Begitu pas pasukan Cina datang nyerang Prabu Jaya Katuang dibantuan ku Raden Wijaya, akhirnya itulah akhir perjalanan kerajaan Singosari. Saatos kerajaan Singosari hancur, maka Raden Wijaya berbalik memukul mundur pasukan Cina. Tanaga geus suda, waragat geus beak, diserang ku Raden Wijaya jeung pasukanana. Akhirna kerajaan Cina balik ka nagarana, tinggal Raden Wijaya. Raden Wijaya teu boga kerajaan. Akhirna Raden Wijaya ngabukbak leuweung di daerah Trowulan, maka ngadeg kerajaan nu disebutna kerajaan Majapahit. Jadi kerajaan Majapahit anu ngadegkeunna teh masih keturunan ti Raja Sunda nyatana Prabu Darmasiksa. Kartos dikadi tuh kurang kumaha terkenal kerajaan urang teh tiba heula teh disegani orang luar negeri ge tiba heula termasuk kerajaan Majapahit.
Raja Majapahit anu membawa keemasan raja kerajaan Majapahit itulah Prabu Hayam Wuruk boga patih ngaranna Patih Gajah Mada nyieun sumpah disebutna sumpah palapa janji yen manehanana moal ngadahar buah palapa lamun Nusantara can dihijikeun. Itulah sumpah palapa Gajah Mada. Sampai akhir hayat ternyata Gajah Mada teu kungsi ngadahar palapa atarapi kalapa cek urang mah. Naon sababna? Sabab di Kalimantan kabeh kerajaan geus tunduk ka Majapahit. Di Sumatera kabeh kerajaan geus tunduk ka Majapahit, di Bali geus tunduk ka Majapahit. Hiji kerajaan anu can tunduk ka Majapahit. Naon? Kerajaan Sunda. Waktu harita waktu kerajaan Majapahit rajana Hayam Wuruk, di Sunda rajana teh Prabu Lingga Buana Wisesa. Prabu Lingga Buana Wisesa boga putri gelis kawanti-wanti endah kabina-bina ngaranna Citra Resmi Diah Pitaloka. Citra Resmi Diah Pitaloka kakoncara kagelisanana nepi kaambe ka kerajaan Majapahit. Sedangkan Prabu Hayam Wuruk umurna karek 20 tahun meujeuhna kawin. Luak liuk eueuh deungeuna, luak liuk eueuh baturna nya ngadenge beja yen di kerajaan Sunda aya awe geulis. Ngutus Gajah Mada rek ngalamar eta putri Prabu Lingga Buana Wisesa nu namina Diah Pitaloka. Dina nalika diutus teh geus beda paham antar Hayam Wuruk jeung Gajah Mada. Cek Gajah Mada, Prabu kumaha cenah lamun ayeuna kasempetan ieu Diah Pitaloka teh supaya dijadikeun upeti tanda kerajaan Sunda teh tunduk ka urang. Cek Prabu Hayam Wuruk entong sabab bakal nimbulkeun patelak perang. Geus we kieu keun bae Sunda mah urang iwalkeun ulah dijadikeun negara bawahan tapi jadikeun mitra sabab putrina rek dijadikeun pamajikan kuring. Diutus Gajah Mada ngalamar satuju Prabu Lingga Buana Wisesa. Kabiasaan harita lain lalaki nu datang tapi awewe nu datang. Akhirna 3 kapal laut ti kerajaan Sunda mapai-mapai basisir Laut Kaler asup ka Bengawan Solo terus beras ka ditu nepikeun ka Trowulan di daerah Majapahit. Ternyata ibu hadirin sadayana terjadi kesalahpahaman. Gajah Mada keukeuh hayang naklukkeun kerajaan Sunda. Timbul kesalahpahaman panjang lamun dicaritakeun cohagna terjadi peperangan waktu sarita alatan kesalahpahaman. Maka perang antawis keutusan ti Sunda nu dipimpin langsung ku rajana Prabu Lingga Buana Wisesa sareng prajuritna Gajah Mada disebut teh perang Bubat. Sabab kajadianana di alun-alun Bubat Trowulan. Eleh tah sabab ti Sunda teh teu moal pakarang lengkep da lain rek niat perang. Akhirna Prabu Lingga Buana Wisesa kabur kakulonkeun teuing ka mana nu penting asal kakulonkeun rek balik ka nagarana. Kumaha nasib Diah Pitaloka ningali bapana tatu prajuritna geus beak kabeh teh anu nyesa anjeunna ngalakukeun bunuh diri. Sabab teu narima lamun ayeuna ningali bapana model kitu. Dar kacaritakeun Lingga Buana Wisesa mapai-mapa daerah nepi ka kerajaan Talaga di Majalengka, terus nepi ka kerajaan Tanjung Siang di Subang, kaditu terus da posisina kerajaan Sunda teh ibu kotana di Bogor. Tapi ternyata teu nepi ka Bogor, luak liuk di kerajaan Sunda ngadenge beja yen pasukan atanepi rajana geus tilar. Akhirna patihna nu ngaranna Buni Sorak ngajenangkeun diri hartina jadi raja sementara sabab Prabu Lingga Buana Wisesa boga budak hiji deui lalaki budak keneh saha ngaranna Wastu Kencana. Nalika Wastu Kencana geus dewasa kakarek diistrenan jadi raja Sunda.
tah tiwastu kencana ieu boga turunan di antawisna aya Dewa Niskala sareng Prabu anu sanesna tah ngalahirkeun dua kerajaan. Dewa Niskala gaduh putra namina Pamanah Rasa. Pamanah Rasa ieu katelahna Raden Jayanagara anu hiji waktu eta Raden Jayanagara kenging dua kerajaan warisan ti kerajaan Sunda nyatana kerajaan Galuh jeung Pakuan. Nalika Pamanah Rasa alias Jayanagara diistrenan janten ngawaris dua ieu kerajaan, maka kerajaan Galuh jeung kerajaan Pakuan dihilangkeun, anjeunna ngalih ka daerah Galuh di Ciamis, maka nami kerajaanna dirobih janten kerajaan Pajajaran. Prabu Jayanagara kemudian ngalandih dirina jadi Prabu Siliwangi. Dugikeun kadinya Prabu Siliwangi ibu hadirin sadayana gaduh putra tilu anu ngagaduhan sejarah. Kahiji Walang Sungsang, kaduana Rara Santang. Kahiji Cakrabuana, kaduana Rara Santang, katiluna Walang Sungsang alias Baku Sangkan. Sadayana Islam naon sababna? Sabab ibuna nyatana Nyimas Subang Larang eta teh Islam, muridna Syekh Hasanuddin anu ahli qiraat. Syekh Hasanuddin karena ahli qiraat disebutna ahli qura, maka kiwari eta Syekh Hasanuddin teh katelahna Syekh Qura, makamna di Rengas Dengklok di Karawang, boga murid namina Nyimas Subang Larang. Nyimas Subang Larang teh putra Ki Gede Tapa, seorang sah bandar anu aya di Cirebon. Ditikah ku Pamanah Rasa gaduh budak tilu nu ngagaduhan sejarah nyatana Cakrabuana jeung Rara Santang, sabab ieu dua putra teh sakolana diajarna nyatana ka Mekah. Di Mekah aya raja orang Mesir namina Syarif Abdullah, ningali sareretan ka Rara Santang bet jorojoy aya rasa bogoh. Tuluy eta Rara Santang teh ditikah ku Syarif Abdullah dicanda ka Mesir, maka eta putri raja kerajaan Pajajaran dijantenkeun putri di kerajaan Mesir, gaduh putra dua lalaki, nu kahiji namina Hidayatullah, nu kadua Nurullah. Kusabab Abdullah teh adalah keturunan Rasul, duriah Kangjeng Nabi, duriah Kangjeng Nabi mah di Mesir disebat teh Syarif, maka namina Syarif Abdullah. Gaduh putra dua Hidayatullah sareng Nurullah, karena turunan Habib disebatna Syarif, maka namina Syarif Hidayatullah, raina Syarif Nurullah. Kebiasaan anu kedah jantan raja teh kedahna Syarif Hidayatullah, ngan Syarif Hidayatullah teu daekeun diistrenan jantan raja Mesir. Anjeunna bahkan widi karamana ngajak ibuna Subang Larang hayang apal ibuna Rara Santang hayang apal di mana lembur buyutna. Maka Nyimas Rara Santang angkat sareng putrana Syarif Hidayatullah ka Pulau Jawa, tapi ternyata di tengah jalan Rara Santang ngantunkeun teu sempet dugi ka tanah Jawa. Syarif Hidayatullah teras dugi ka Cirebon, nya didinya anjeunna berdakwah nyebarkeun ajaran Islam, linggihna di Gunung Jati, maka katelah anjeunna sebagai Sunan Gunung Jati. Sok rek kurang kumaha reueusna urang. Leresna perjalanan sakitu panjang. Ayeuna urang cek paribasana dina urusan agama tong wakan ningali di luar pakades, di urang ge loba ulama-ulama anu ngalanglang jagat ngaranna ilmuna kaalimanana. Bahkan aya keturunan ti Syekh Syarif Hidayatullah anu kantos janten imam besar di Masjidil Haram. Waktu harita masih keneh dinasti Utsmani, cek orang barat mah disebut nate dinasti Ottoman, raja terakhir namina Sultan Mahmud. Dinasti Islam terakhir hancur di Turki dina tahun 1824,
hancur dinasti Turki Utsmani sabab terjadi sekulerisasi di Turki sehingga seueur generasi-generasi umat Islam anu sakolana ka luar negeri, sakolana ka Eropa jadi sekuler. Salah sawiosna Mustafa Kamal Atatürk. Tah ulama Indonesia teh kungsi aya nu janten imam besar Masjidil Haram saha jenenganana Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bantani, asli orang Indonesia, asli orang Tanah Harap, keturunan ke-10 ti Syekh Maulana Hasanuddin Al-Bantani Sultan Banten, keturunan ke-11 ti Syekh Syarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati. Memang ari Sultan Hasanuddin Banten putra Syarif Hidayatullah, putra Syarif Hidayatullah anu nikah sareng Nyi Kawung Anten, Nyi Kawunten putrina Adipati Banten, gaduh putra sajodo anu kahiji nyatana Pangeran Seba Kingkin, anu kadua awewe ngaranna Nyi Ratu Winaun. Ngadeken kesultanan di Banten diistrenan putrana Pangeran Seba Kingking teh janten Sultan di Banten, dilandih di pasihan gelar namina Sultan Maulana Hasanuddin eta putra Syarif Hidayatullah. Salah sawios keturunanana jantan ulama besar namina Syekh Muhammad Nawawi Al-Bantani. Salah sawios ulama produktif ngarang kitab-kitab anu masyhur, kitabna sok diaji ku budak urang di pasantren. Di antawisna kitab Tijanud Daruri. Terus aya hiji kitab Ipis karangan Syekh Salim bin Samir Al-Hadromi, ngaranna kitab Sapinah. Kapangih ku Syekh Nawawi ieu kitab teh Ipis tapi mundel, maka disurah ku Syekh Nawawi eta kitab Sapinah. Sarahna kitab Sapinah nu dikarang ku Syekh Nawawi namina kitab Kasifatus Saja. Tuluy ayeuna dina bidang tafsir Syekh Nawawi teu eleh ku Syekh Jalaluddin As-Suyuti sareng Syekh Jalaluddin Al-Mahali anu ngarang kitab Tafsir Jalalain. Salah satu tafsir yang diakui singkat padat itu tafsir Jalalain, tapi ternyata Syekh Nawawi tidak kalah, anjeunna ngarang kitab tafsir namina Tafsir Munir. Itulah Syekh Nawawi, ulama asli Indonesia. Di guruan usaha ku murid-murid anu seseueurna orang Indonesia, yang kemudian hari ulama-ulama itulah yang menjadi ulama-ulama besar di Indonesia. Saha ulama-ulama di Indonesia anu guguru ka Syekh Nawawi di antawisna aya Syekh Muhammad Khalil Al-Bangkalani guguruna ka Syekh Nawawi. Aya Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkabawi guguruna ka Syekh Nawawi. Syekh Ahmad Khatib As-Sambasi anu ngagabungkeun dua thariqah, thariqah Qadiriyah sareng thariqah Naqsabandiyah guguruna ka Syekh Nawawi. Aya di Jawa Timur di Termas Syekh Mahfud At-Termasi guguruna ka Syekh Nawawi Al-Bantani. Aya orang Sunda namina Syekh Ahmad Satibi alias Mama Gentur guguruna ka Syekh Nawawi Al-Bantani. Termasuk aya pendiri-pendiri organisasi besar di Indonesia guguruna ka Syekh Nawawi. Saha namina Haji Muhammad Darwis. Anjeuna angkat ka tanah suci tepang sareng orang Jombang nyatana Hadratus Syekh Haji Hasyim As'ari duanana diajar ka hiji guru nyatana Syekh Nawawi Al-Bantani. Balik di Mekah saatos guguru ka ulama-ulama di Mekah selain ka Syekh Nawawi, Muhammad Darwis kemudian digentos namina ku guruna di Mekah janten Ki Haji Ahmad Dahlan. Ngadamal pergerakan di Indonesia, maka tanggal 18 November 1812 Muhammad Darwis anu tos gentos namina Ki Haji Ahmad Dahlan ngadamal organisasi itulah Muhammadiyah. Boga akar Muhammadiyah mah asli tah organisasi orang Indonesia. Telila kemudian Pak Kades tahun 1817 Kiai Haji Abdul Halim anu aya di Majalengka nyieun pergerakan, nyieun wadah, nyieun organisasi
diadekeun dina tanggal sabaraha tanggal 20 Desember 1817 ngadekeun organisasi Persatuan Umat Islam alias PUI. Kelila ayeuna di Bandung Haji Jamjam jeung Haji Muhammad Yusuf nyieun hiji wadah perjuangan diadekeunana tanggal 12 bulan September tahun 1823 ngadekeun Persatuan Islam. Teu eleh di Surabaya para ulama kumpul bertepatan harita jeung ayana invasi Belanda hayang balik deui ngajajah ka Indonesia. Saatos Jepang dielehkeun ku sekutu. Dua kota besar di Jepang, Nagasaki jeung Hiroshima dihancurkan di bom atom ku Amerika. Jepang menyerah tanpa syarat, termasuk negara jajahanana diserahkan kepada sekutu. Sekutu datang ke Indonesia rek melucuti tentara Jepang ngan hanjakal kanyahoan aya Belanda tukangan sekutu rek milu balik deui ngajajah Indonesia. Waspada ayeuna bangsa Indonesia, waspada rakyat Indonesia. Bari harita can boga tentara Pak Kades, can boga polisi. Bung Karno bingung kumaha carana. Ieu nagara karek sababaraha bulan dimerdekakeun kari-kari ayeuna Belanda rek datang rek ngajajah deui. Akhirna eueuh deui pamuntangan kecuali ngerahkeun sakabeh rakyatna pikeun ngalawan Belanda lamun datang deui. Ngan kumaha cara ngompak semangat rakyat pikeun berjuang ngalawan penjajah. Akhirna anjeunna ngutus utusan sumping ka Jombang nepangan Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari nyuhunkeun fatwa. Naon fatwana? Fatwana kiai naon hukumna perang ngalawan penjajah ngabelaan negara. Lain ngabelaan agama lain. Geus puguh ari ngabelaan agama mah syahid jihad. Pertarosan Bung Karno ngalangkungan eta utusan naon hukumna ngalawan penjajah Belanda ngabelaan negara. Saur Kiai Hasyim Asy'ari ke minta waktu 2 poe dikumpulkeun ulama sajawa jeung Madura der adu regeng ngadu dalil ngayakeun bahsul masail ta eta cikal bakal ayeuna bahsul masail di Nahdlatul Ulama. Dikumpulkeun para ulama sapuk yen hukumna ngalawan penjajah ngabela negara itu fardu ain. Jarak 300 kilo di kota Surabaya, sabab harita menjadi incaran adalah kota Surabaya, maka fardu ain pikeun ngalawan penjajah Belanda anu jarakna 300 km di kota Surabaya. Maka akhirna Kiai Haji Hasyim Asy'ari ngaluarkeun maklumat eta disebatna teh naon ka Haji? Resolusi jihad tanggal 22 Oktober 1845. Itulah yang menjadi pemompa semangat sampai kemudian cikal bakalna terjadi perlawanan anu dahsyat ari-ari Surabaya tanggal 10 November 1845 yang kemudian diperingati sebagai hari pahlawan. Eta teh jasa ulama, jasa kiai, jasa santri, jasa umat Islam. Ayeuna Indonesia lain meuesan pan hayang jadi negara. Ari kitu teh adu regeng heula. Timimiti ayeuna hayang nyieun konsep negara sabab Jepang geus menyerah ke sekutu. Bisi kapiheulaan manten Bung Karno teh eleh geleng ngabentuk tim disebutna BPUPKI, Badan Persiapan naon? Kemerdekaan Indonesia. BPUPKI di ketuaan teh Profesor Dr. Rajiman, anggotana 86 urang. Kemudian dikerucutkan menjadi panitia 9 disebutna PPKI, Panitia Persiapan Kemerdekaan Indonesia. Naon tugasna? Ngarancang konsep sebuah negara, timimiti dasar negara naon
jeung sagarupana termasuk dibuatkanlah konsepna dina hiji piagam namina Piagam Jakarta. Kunaon bet aya Piagam Jakarta? Itba ka Kangjeng Nabi, nurut ka Kangjeng Nabi. Sabab Kangjeng Nabi baheula basa ngadekeun naon nagara di Madinah. Pan di Madinah teh aya orang Yahudi, aya orang Nasrani, jadi paksa kita asup Islam. Anggur diajak badami supaya kakurung ku aturan adil karasa ku sararea sanajan beda agama, maka Kangjeng Nabi ngadamel hiji perjanjian jeung anu lain agama Islam namina Mitsaqul Madinah atanapi perjanjian atanapi Piagam Madinah. Tah ieu sejarah Kangjeng Nabi ngadamel Piagam Madinah teh diturutan ku panitia salapan tadi teh nu diketuaan ku Insinyur Soekarno ngadamel Piagam Jakarta. Piagam Jakarta itulah yang kemudian dirubah menjadi pembukaan Undang-Undang Dasar 45. Didinya ayat Pancasila. Tingali Bapak cobi teks Piagam Jakarta. Di situ tercantum dengan berlandaskan kepada ketuhanan dengan berkewajiban menjalankan syariat agama Islam, kemanusiaan yang adil dan beradab, persatuan Indonesia, kerakyatan, terus sampai terakhir kan gitu teksna dina Piagam Jakarta memeh jadi Undang-Undang Dasar 45. Tanggal 16 sudah dirancang Pancasila anu 5 sila, satu ketuhanan dengan berkewajiban menjalankan syariat ajaran Islam. Ba'da asar aya salah sayos panitia salapan ngan agamana Kristen namina AA Maramis Alexander Adrianus Maramis namina orang Maluku. Sumping ka panitia salapan. Sahawe panitia salapan teh lain jelema jore-jore, panitia salapan teh aya Insinyur Soekarno can jadi presiden, aya Muhammad Hatta, aya Kiai Haji Agus Salim, aya Kiai Haji Abdul Wahid Hasim, terus aya Ki Bagus Hadikusumo, terus aya Muhammad Yamin. Panitia salapan salah satuna AA Maramis. Protes Pak Soekarno, Pak Hatta, kalau seandainya sila pertama itu adalah ketuhanan dengan berkewajiban menjalankan syariat ajaran Islam, bagaimana kami yang Nasrani yang berada di Indonesia Timur? Tolong dipertimbangkan, jangan sampai kita akan memerdekakan diri menjadi negara merdeka tetapi lantas sudah terpecah belah gara-gara ini. Adu regeng deui panitia salapan. Ki Bagus Hadikusumo kekeh tetap mempertahankan, tapi ternyata ditengahi ku Abdul Wahid Hasim, putrana Hasim Asy'ari anu kungsi jadi Menteri Agama termuda. Menteri Agama pertama orang Nahdlatul Ulama nyatana Wahid Hasim, putrana Kiai Haji Hasim Asy'ari, ramana Gus Dur. Menengahi anjeunna berdasarkan saran tiramana Kiai Haji Hasim Asy'ari bahwa demi kemaslahatan maka coret 7 kata itu digantilah tug dugikeun ka ayeuna sila pertama ketuhanan yang Maha Esa. Itulah kelegowan tokoh-tokoh kita baheula demi menjaga persatuan. Ngeri Pak Indonesia teh atuh ecep. Potensi perpecahan teh kacida gedena Pak Kades. Lamun jadi pamimpin kurang-kurangna ngeukepan rakyatna, deuh eta pipasean teh deukeut. Tingali Afghanistan nepikeun ka ayeuna. Di Afghanistan teh 88% umat Islam, 80% umat Islam madhabna Hanafi, 10% madhabna Syafi'i, nepikeun ka kiwari, perang saudara teu anggeus-anggeus silih paehan, padahal sarua-sarua umat naon anu jadi sabab hanya gara-gara ego kesukuan. Padahal suku di Afghanistan, kabilah di Afghanistan keloba ngan 7 kabilah, 7 suku, tapi ego kesukuan anak tinggi,
beda paham, beda pendapat, akhirnya antar suku dengan suku yang lain bertengkar, berperang, nepikeun ka ayeuna teu anggeus-anggeus. Saha nu jadi korban? Nagara korban hancur nepikeun ka ayeuna. Itu Afghanistan. Padahal pendudukna 88% umat. Apakah peluang itu ada di Indonesia? Lebih besar. Naon sababna? Suku di Indonesia aya 1431 suku teuing sabar lipeteun Afghanistan. Tapi kenapa hari ini Indonesia masih bersatu? Kunaon Indonesia masih ngahiji? Sabab aya kesadaran boga pemersatu walaupun berbeda-beda tetapi tetap satu tujuan, itulah Bhinneka Tunggal Ika. Saha nu nyieun Bhinneka Tunggal Ika? Ternyata karuhun urang baheula. Wangsa Sailendra jeung Wangsa Sanjaya itulah yang diambil filosofina oleh Bung Karno. Sultan Badarudin, Sultan Mahmud di Aceh, itulah yang dijadikan tonggak Bung Karno menggali nilai-nilai Pancasila anu 5 tadi teh. Jadi Bung Karno itu bukan penemu, Pak, menggali nilai-nilai luhur anu geus dijieun ku karuhun urang baheula. Jadi lamun Indonesia adat nepikeun ka ayeuna, insyaallah sabab ditangtayungan ku Allah hakikatna ngalakungan karuhun urang sabab karuhun urang lain jelema-jelema samanea. Hiji contoh ayeuna, urang mengenal Muhammad Hatta siapa? Urang mengenal Muhammad Hatta itu tokoh nasionalis leres. Yang kita kenal Muhammad Hatta ahli ekonomi leres. Yang kita kenal Muhammad Hatta adalah bapak koperasi leres. Tahukah Bapak siapa Muhammad Hatta? Ternyata beliau seorang anak ulama, seorang bapakna seorang mursyid thariqah Naqsabandiyah, asli kelahiran Batu Hampar di daerah Payakumbuh, Sumatera Barat. Namina Syekh Muhammad Jamil, itu mursyid thariqah Naqsabandiyah, ramana Muhammad Hatta. Logikana lamun bapana kiai, kira-kira bapana anakna minimal ustad leres. Berarti tidak mungkin Muhammad Hatta itu tidak paham agama. Maka itulah yang menyebabkan Soekarno tidak ingin jauh dari Muhammad Hatta. Pertemuan Soekarno dengan Muhammad Hatta itu terjadi pada tahun 1935. 10 tahun mameh Indonesia merdeka ditapungkeun ku Allah antara Muhammad Hatta jeung Insinyur Soekarno. Babarengan konsep hiji negara, maka ada satu cerita menarik ketika hampir jam 10 siap-siap proklamasi akan dibacakan di Jalan Pegangsaan Timur 56 Jakarta Timur. Eta Bung Karno can wani membacakan teks proklamasi sabab Bung Hatta can aya. Mata kunaon teks proklamasi dibacakan jam 10.15 poe Jumaah dina bulan Ramadan sabab Bung Hatta can datang. Dan Bung Karno tidak mau membacakan teks proklamasi sama Bung Hatta datang. Gitu. Berarti urang teh boga tokoh-tokoh anu luar biasa. Tokoh-tokoh yang hebat, legowo, tidak egois, tidak memaksakan kehendak, hanya demi untuk menjaga keutuhan negara. Kita punya tokoh NU Kiai Haji Wahid Hasyim, kita punya tokoh Muhammadiyah yang masuk dalam jajaran PPKI, Panitia Persiapan Kemerdekaan Indonesia, Ki Bagus Hadikusumo. Kita punya Dr. Rajiman dan lain sebagainya. Itu adalah tokoh-tokoh yang menjadi penggerak kemerdekaan bangsa urang. Apa yang mereka harapkan? Tidak ada harapan. Teu boga pamrih. Istuning hayang memerdekakeun bangsana, teu hayang jadi jelema beunghar, teu hayang jadi jelema nu boga ngaran, teu hayangan. Tapi mereka semata-mata untuk menjadikan negara kita merdeka. Piraku urang ayeuna Indonesia geus merdeka, nu diteangan ku urang kedudukan, nu diteangan ku urang kekayaan, era atau ece era, nepikeun ka rek upacara we kudu diburuhan Terus
maka isukan 17 Agustus ngabring sadesa bila perlu jeung nuker kereneh mangkat tanpa harus diongkosan. Itu tanda cinta ka negeri Indonesia. So rek naon deui buktikeun kitu we ayeuna. Terus jadi urang teh ulah minder nu mantap, tanda syukur kadua nu kahiji tadi sujud syukur, tanda syukur anu kadua nyatana isilah eusian kemerdekaan bangsa urang ku karya, eusian kemerdekaan bangsa urang ku inovasi, eusian kemerdekaan bangsa urang ku karya-karya anu bisa mengharumkan negara urang Pak. Ulah eleh ku batur Pak. Indonesia berdiri merdeka tahun 1845. Korea mah anyar keneh Pak. Korea merdekana tahun 1855. Heulaan keneh urang merdekana ge tapi tingali perkembangan Korea kiwari leres. Jujur secara industri, secara teknologi maju keneh urang, maju keneh Korea gitu ya. Maju keneh Korea Pak. Walaupun sekarang Indonesia sudah mulai menyusul, alhamdulillah dengan pemimpin-pemimpin kita yang luar biasa Pak. Tapi faktanya seperti segitu. Korea ayeuna cek paribasana karek 60 tahun merdeka tapi bisa menginvestasikan apapun di berbagai negara termasuk di Indonesia. Hitung sabaraha pabrik perusahaan milik Korea diadekeun di Indonesia. Ari penduduk Indonesia ka mana? Ka Korea Pak. Maka ka Korea lain jadi pagawena. Masya Allah Pak. Kenapa orang tertinggal seperti itu? Sabab urangna teu motekan. Lamun ayeuna urusan ekonomi eleh ku Cina, tah cenah Indonesia kieu teh gara-gara Cina tong nyalahkeun Cina, salahkeun mah sorangan, kunaon maneh bet eleh ku Cina kitu. Terus Cina bisa maju sabab naon? Berpikir, bekerja keras, lain jiga urang. Alhamdulillah Pak abdi mah sukses. Naon suksesna? Isuk-isuk hees. Heuh mangka pantes katinggalan ku Cina ge. Batur mah isuk-isuk geus ka mana? Batur mah geus neangan ilmuna ka mana? Urang mah ngajentul we di imah. Rek kumaha majuna. Maka jelema anu model kieu tidak punya kreativitas untuk memajukan bangsa, berarti tanda jelema teu syukuran kana nikmat kemerdekaan. Da jelema nu syukuran kana nikmat kemerdekaan mah sok eusian kemerdekaan. Kunaon ku karya? Karya tidak akan lahir daripada orang-orang yang tidak berpendidikan. Karya tidak akan pernah muncul dari orang-orang anu kuuleun cek Sundana, tapi karya itu akan hadir dari orang-orang anu berpendidikan, orang-orang yang punya keinginan dan orang-orang yang pekerja keras. Hampura Pak, tinggalin orang lamun teu kitu. Dar urang mah kapangruahan urusan politik silih gorengkeun. Cik cenah ngeunah zaman Pak Harto, ngeunah zaman ayeuna dibandingkeun nya moal sabanding Pak. Cek aki-aki nya ngeunah zaman Pak Harto, namun sabana pamajikan ngora kene. Terus jadi relatif, maka jangan terjebak kadek yang hadapan tahun politik. Tong aneh sakedeung deui tahun politik, pemilihan kepala daerah, pemilihan presiden, pemilihan anggota legislatif, tong aneh Pak Kades, lain dulur lain baraya, tehir tewalahir, ujug-ujug nyebut ke orang teh wah. Wah, damang, Kang, lah teu aneh. Geus hasil maksud mah bororah nyebut wah. Panggih di jalan ge tarananya leres. Maka jangan terjebak. Artinya apa? Jangan terjebak dengan berita yang tidak baik. Jangan digiring kita untuk saling beradu argumen menjelekkan satu sama lain. Lamun urang terjebak eta berarti urang sarua jeung ngahianati pendiri-pendiri bangsa. Pendiri bangsa ayeuna ngadekeun negara urang, ngorbankeun perasaan, ngorbankeun nyawa demi persatuan. Lamun Indonesia hayang jadi negara Islam waktu harita sangat mungkin, sabab sila pertama sudah ketuhanan dengan berkewajiban menjalankan syariat ajaran Islam, maka otomatis Indonesia akan menjadi negara berasaskan Islam.
Tapi ternyata hanya untuk menjaga bakat kumotah ini. Yes. Hanya untuk menjaga persatuan, maka ternyata tokoh-tokoh Islam ridhokeun bae diganti wecna dengan ketuhanan yang Maha Esa. Ayeuna urang penerusna gara-gara beda pilihan silih gorengkeun. Nanaonan nu kitu. Terus sok coba dahulukanlah rasa husnudon. Tidak ada manusia yang sempurna, Pak. Bung Karno presiden munggaran Indonesia jasana gede, Pak. Ulah wani nganggo goreng Pak Soekarno. Sabab syariatna lamun Bung Karno Indonesia moal merdeka. Sabab negara Indonesia waktu harita nu dibutuhkan sosok Bung Karno, syukuran ke Allah. Allah merekeun pamimpin model Bung Karno. Aya kakuranganna, aya kasalahanna manusia. Tapi ulah ningali etana, tingali kehadiranna Bung Karno, insya Allah urang bakal lapang hati urang. Moal aya suudon, moal aya hiri jeung dengki. Ayeuna ganti presidenna Soeharto. Ari kitu Soeharto jelema goreng teu ceuk simkuring. Jasana lain meusan, disebutna ge Bapak Pembangunan. Eta cenah geuningan ngawasa Indonesia sekian tahun, pan gogoda kahirupan. Gogoda pemimpin teh pan pakades lain lumayan. Awalna mah ibu hadirin sadayana nalika menang mandat Super Semar surat perintah 11 Maret, Soeharto teh embungeun jadi presiden teh. Embungeun jadi presiden. Sakalian dipaksa heug atuh kuring jadi presiden, tapi memehna urang tanya heula Bung Karno daekeun keneh teu jadi presiden, disumpingan ka Bogor, disarengan ku Jenderal Nasution tah Mayor Soekarno teh apa Soeharto teh nyumpingan ka ditu Mayor Jenderal Soeharto teh nyumpingan ka Bogor. Cek dua jelema ieu, Bung Karno, bagaimana kalau Anda tetap menjadi presiden? Kumaha cek Bung Karno, apaan kuring teh jadi presiden keneh? Cek Pak Harto, dengan adanya surat perintah 11 Maret secara konstitusi Anda bukan sebagai presiden. Karena ayat pemberontakan tahun 65 PKI tadi teh, surat perintah 11 Maret itu adalah untuk membungkam gerakan 30 September PKI, maka Bung Karno itu secara konstitusional sudah jadi presiden. Didatangan heula ku Pak Harto, didatangan ku Jenderal Nasution teh jadi presiden deui dengan syarat supaya Bung Karno menghapuskan paham komunis di Indonesia. Kumaha cek Bung Karno? Moal bisa toh, moal bisa. Kunaon sababna ayeuna Bung Karno nyebutkeun moal bisa? Sabab kaula menang pamanggih anu matrik yen Indonesia yen hiji nagara bakal ada lamun aya 3 pilar. Naon 3 pilar teh? Nasionalis, agama, jeung komunis. Maka ku kaula cek Bung Karno geus dituliskeun bahkan dibewarakeun ka alam dunia yen Indonesia pilarna 3, nasionalis, agama, jeung komunis. Maka dituangkan di dalam buku yang dikarang oleh Bung Karno namina Di Bawah Bendera Revolusi. Bukuna sakieu geus 2 kali tamat sim kuring maca eta buku. Aya carita eta. Buktina menandakan bahwa Bung Karno ajak istiqomah karena prinsipnya. Dia orang baik Pak, istiqomah. Bung Soeharto tidak salah, dia masih menginginkan Soekarno tetap menjadi presiden. Karena Bung Karno nolak, akhirnya riungan para jenderal, kumaha saha anu kudu jadi presiden. Sararea nunjuk bagaimana kalau Jenderal Nasution anu jadi presiden. Kumaha cek Pak Nasution? Kalau saya jadi presiden untuk saat ini tidak mungkin orang luar Jawa menjadi presiden. Terus siapa? Sudah Pak Harto saja yang presiden. Pak Harto bingung. Akhirnya cek Pak Harto, siap saya jadi presiden. Tetapi hanya untuk 1 tahun sampai dibuatkan undang-undang pemilu supaya tahun 1967 diadakan pemilu. Itu syarat Pak Harto. Tapi ternyata tahun 67 undang-undang Can Dijieun kakarek aya pemilu tahun
72, kemudian Pak Harto jadi presiden sampai 32 tahun. Kunaon lila-lila teuing sabab ngeunah jadi presiden. Tong Borning jadi presiden. Jadi kades ge dirarasakeun mah. Tapi kumaha nia? Bung Pak Harto itu jelema baik, Pak. Ngan jelema sakuringeunana ngabisikan. Pak Harto, sudahlah, tidak ada yang lain di negeri ini yang pantas menjadi presiden kecuali Bapak. Makanya eta menteri kumaha Bapak wae padatnya. Ya, kalau disebutkan ngaranna bisi gibah. Akhirnya Pak Harto ternyata terjebak dengan rayuan-rayuan orang sekelilingnya sampai kemudian digulingkan tahun 1888 ku gerakan mahasiswa, padahal dia orang baik sebagai bapak pembangunan. Tapi karena orang-orang sekelilingnya, maka hati-hati dengan orang dekat kita, Pak. Belum tentu orang dekat itu, teman itu adalah yang akan membantu kita. Satu contoh Pak Harto, diganti ku Habibie leungit timur-timur. Nah salah Pak Habibie henteu sabab naon leuwih hade lepas hiji timur-timur pulau tinimbang Indonesia hancur. Itulah Pak Habibie jasana. Sabab nalika Pak Harto lengser ke Prabon, gerakan reformasi tidak terkendali, nu ti luar daratan rek memecah bangsa Indonesia. Maka teskesna di mana? Di Timur-Timur. Daripada Indonesia hancur, Habibie cek bahasa kiwali mah gambling, berjudi, geus urang referendum wae. Ternyata memang referendum kalah. Timur-Timur lepas, tapi pulau Nusanes, provinsi Nusanes salamet. Tenuluy maju Habibie, soleh Habibie masa kitu. Dengan dalih LPJ na ditolak, pan lain LPJ Pak Habibie. Leres, dan anjeunna manuluykeun. Tapi itulah di saat genting Allah nurunkeun Pak Habibie. Ganti presiden usaha Gus Dur. Gus Dur diangkat waktu harita pemilihan presiden masih di anggota dewan. Saha anu ngadorongna? Nu ngadorongna Pak Amin Rais. Sabab aya poros tengah. Gajah jeung gajah ribut, Gus Dur asup jadi poros tengah, set didorong ku sararea jadi presiden. Keur Allah mah teh heseun. Sabaraha lila Gus Dur jadi presiden, memang teu tamat 5 tahun, ngan 20 bulan, tapi salila 20 bulan Gus Dur nyaba ka nagara deungeun teh sa alam dunia kurang leuwih 50 kali. Presiden anu paling sakedeung tapi paling loba ulin ka luar negeri itulah Gus Dur. Di mana-mana diomongkeun, dicaci, dimaki. Presiden tengan ulin wae teu sadar. Ajegna Indonesia kiwari teh syariatna kuloba ulina Gus Dur. Nyana naonan Gus Dur ka ditu? Apanan geus timur-timur lepas teh yeuh. Nu OPM di Irian Jaya, RMS di Maluku, terus ayeuna di Aceh, gerakan Aceh merdeka, can anggeus hayang memerdekakan diri di Indonesia. Maka Gus Dur datang ke Australia, sabab gegeden GAM ayana di Australia. Datang ke Inggris, gegeden RMS ayana di Inggris. Didatangan ku Gus Dur minimalna supaya pamarentah di negara-negara eta teh ulah pipilueun kana urusan negara Indonesia aman. Eueuh anu ngarecokan deui ka negara Indonesia ngan teu surtieun. Akhirna Gus Dur dilengserkeun ngan 20 bulan diganti ku Pak SBY. Apakah SBY tidak baik-baik? 2 periode jadi presiden, hade mimpin ieu negara. Eta cenah cek batur mah peragu SBY teh kaos lain tentara. Memang saat itu Indonesia membutuhkan presiden model kitu. Sabab lamun aina presidena model Prabowo hal tadi geus perang Pak Indonesia. Teh jeung Malaysia, teh jeung Australia. Tapi untung Allah nurunkeun Pak SBY. Aya kakurangan, aya da manusia. Aya kasalahan, tilang tuh kasalahan da lain malaikat leres teh. Akhirna diganti ku Pak Jokowi. Jelema desa disebut tangge pelangak pelongo. Tetapi hari ini Indonesia membutuhkan sosok model Pak Jokowi. Ternyata pemimpin orang teh jelema hararade kabeh, Pak.
eueuh jelema nu goreng mantap urang ulah terjebak hayo silih gorengkeun komo ngaku goreng pamimpin sorangan ceuk Kangjeng Nabi. Umat terbaik, rakyat yang baik adalah yang selalu mendoakan pemimpinnya. Urang doakeun pamimpin urang, mudah-mudahan pamimpin urang ti mimiti Bung Karno nepikeun ka Pak Jokowi, mudah-mudahan sing dipasihan rahmat ku Allah Subhanahu wa taala. Tiasa mimpin ieu nagara urang jadi nagara anu baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.